Lain. Doma ku tutut. Ai itu beuki doma geuning. Hah? Beuki Ada. doma. Sarua tuh beungeut. Beuki nu jeung doma. Beungeut na ge sarua tuh. Aji, taruhan aja beungeut aja. Aji, aji. Si Aceng telengan. Gitu-gitu ge je, Ceng. Anceuk adi, Ceng. Rek goreng patut ge jeng dulur sorangan, Ceng. Beda doma, di mana doma mundur. Mah mungkin doma mundur maju KBG. Doma mundur mah. Ganteng emang anu ganteng di aku dulur. Aing mah nu goreng patut teh ada teh eueuh nu ngaku anjing. Ku tutut. Anjing aing mah ganteng pada ngaraku dulur. Tuh. Gitu kata oge. Dulur dulur tapi neke anjing. Aduh. Dulur. Eueuh bahasa dulur neke teh. Ayeuna kumaha ikeun nyebutkeun dulur urang si ieu nya. Heeh. Ti saha dulurna sok? Teuing. Sok. Kumaha pikiran? Dulur dulur ti saha? Pikiran we, Saha Ceng. sok? Ti saha dulurna? Heeh, bener. Mirip henteu. Bener, teh, teh bener deh. Ti saha Ti saha coba? Nah, mirip henteu. Heeh. Tah eta we pikiran saya. Bapana lain beda. Bapak lain. Sok. Lain. Sarua sabeungeut teu? Nah henteu. Teu ngaranna ge lain. Ngaranna lain. Sok. Beda dulur di mana maneh teh? Coba. Hayang aku dulur ka aing. Coba. Hayang aku dulur. Loba carita. Loba Oh, carita. mirip si Aseng jeung si Uje dulur. Dulur ti mana? Tutut. Ku tutut.